banget. Nah, kamu gak jauh langsung kanggo Pak Haji Wawan, kanggo Klana Mulyana sareng wong kita galau nya. Iya. Teteh, bener ninggal nu kieu teh Ismi. Kitu lagi. Oke, siap. Ya. Pak Haji Muhammad lah. Muhammad lah. Udah jogetnya ieu mah. Ayo dijogetan ku Apendi, nama Apendi. Siap. Boga kabogoh jauh, mantas laut tewanggu. Tepuk tangannya mana? Tapi apel teu bingung, cukup halo na telepon. Ini. Kuring di Pulau Jawa, manehna Pulau Sumatera. Lamun malam mingguan, mojok dia istim isan. Sini, Neneng. Ai, tidak yo. Depan nih Putri, Cides. Depan di sini. Depan pan. Jelema paling dunya beki maju, najan urang pajauh bisa ngobrol waktu. Tiang SMS-an atau telepon, terjadi pikiran kajeun kuasa kabobolan. Nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna. Enggak, kawan. Boga kabogoh jauh, mantas laut leuweung gunung. Tapi apel teu bingung, cukup halo na telepon. Apa ieu Mang Yana? Aya Abah Hiong aya? Ada ya? Iya. Asik, sidap jeung bos. Kang Cepot joget. Orang Purwokerto harus joget. Bae joget di sini. Iya. Iya, awas. Ini. Boga kabogoh jauh, mentas laut leuweung gunung. Tapi apel teu bingung, cukup halo na telepon. Kuring di Pulau Jawa, manehna Pulau Sumatera. Lamun malam mingguan, mojok via SMS-an. Ayo Mang Yana. Jelema paling dunya beki maju, najan urang pajauh bisa ngobrol ungkal waktu. Tiap SMS-an atau telepon, terjadi pikiran kajeun pusaka bobolan. Nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna. Jelema paling dunya beki maju, najan urang pajauh bisa ngobrol ungkal waktu. Tiap SMS-an atau telepon, terjadi pikiran kajeun pusaka bobolan. Nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna. Boga kabogoh jauh, mentas laut leuweung gunung. Tapi apel teu bingung, cukup halo na telepon. Asik.
Dah.